Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Sim kuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Si Jari Sakti cengkap ngangtung harita terus keluar teh jero pasanggrahan. Barang geus aya di luar ku cahaya obor anu aya di luar bisa katingali ku si Jari Sakti. Aya jerim anu mancuh dina tangtunganana. Si Jari Sakti bisa ngarti eta jalma anu geus ngagunakeun aji pameling, ngagunakeun sora jarak jauh natur ngakukeun ngaran Ki Gorda Paksa si pedang naga runcing. Jelas lain jago kolot sambarangan. Kabuktian kadatanganana gerakan jeung sora lengkahna henteu kadenge ku kaseuketan pangdengena. Si Jari Sakti rada ngarahuh oge dina jero hatena. Pangaruh racun senjata rahasia tusuk konde di Wiranggeni. Anu sok sanajan ngan saukur kasipat, tapi pangaruh racuna memang bisa karasa ku si Jari Sakti. Jadi maneh nu disebut si Jari Sakti teh? Aing ngahaja geus nyanyangan maneh Jari Sakti. Akhirna ku aing kasusud maneh aya di dieu. Sanajan maneh ini katungtung mega, ku aing bakal disusul. Hasok ngomong sia Jari Sakti. Bagia Ki Gorda Paksa. Kuring henteu rumasan nandasa ka Ki Bangkalan. Tapi kuring harita ngabela diri. Sabab henteu ngabela diri, mangka diri kuring anu bakal dibinasa ku Ki Bangkalan. Jadi kayaan Ki Bangkalan seperti gitu teh sebenarnya mah lantaran tindakan dirina sorangan anu rek binasa ka diri kuring. Yeah. Montong niangan alasan sia Jari Sakti. Maneh montong sombong sia. Aing di dunia kajawaran geus boga ngaran sia. Jago kolot anu geus weureuh seubeuh ku pangalaman. Tindakan maneh anu geus ngakaya ka diri aing, kali aing mangrupa panghinaan ke diri aing. Anu mata geus montong lobang ngomong sia, tarung jeung aing samodana sia Jari Sakti. Aing atawa maneh anu bakal ngababatan jadi pugang di ieu patebatan. Oh, jadi maksud Ki Gorda Paksa mah keukeuh hayang mang maleskeun kanji ka Ki Bangkalan. Sok sanajan itu nu jadi adi teh aya di pihak anu salah gitu. Wah. Maneh montong yang rupa-rupa alasan sia Jari Sakti. Hutang uyah bayar uyah, hutang nyeri bayar nyeri deuleu sia. Ku aing bakal dibuktikeun pedang naga runcing dewek anu geus lila henteu ngahakan korban. Tina penting ieu bakal nguyup getih maneh sia goblok lajar. Tong nafsu teuing ah. Nya ari Ki Gorda keukeuh peuteukeuh kitu mah taya bayan aki. Kangaranan kuring rek dibinasa mah ya wajar. Jeung dina tempat namun ayeuna kuring ngabela diri, Ki Gorda masak pedangna. Sing sebret. Pedang naga runcing nu dipasatku Ki Gorda memang rada beda jeung pedang biasa. Anu ngabedakeun teh tungtung pedangna mencos seukeut kawas tusuk sate. Si Jari Sakti merhatikeun pamor pedang lawan anu memang lain pedang sambarangan. Eta kayaan bisa karasa ku batina si Jari Sakti. Srog. Ki Gorda Paksa ngawangun pasangan. Netep seukeut ka si Jari Sakti bari nyarita. Perhatikeun ku maneh Jari Sakti goblok. Ieu pedang naga runcing. Canu mangkuk haram tempak asup di kana sarangkana. Lamun acan huyup getih anu jadi lawan deuleu sia. Ku dewek bakal dibuktikeun kaampuan ieu pedang jeung kahebatan ilmu silat aing deuleu. Maneh geus moal diberi ampun sia.
Mana kudu modal dina petik ieu jadi sakti. Ya, mudah-mudahan we eta caritaan Ki Gorda teh bisa jadi kenyataan Ki. Ngan mun nepikeun ka gagal, wayahna ulah ngarasa nyakal Ki. Sabab sanajan eta pedang teh ampuh, tapi cantang tuh bisa kena kana sasaran Ki Gorda. Setan, haram cadah, kurang ajar. Ngabacot ka mana karab tanah sia. Curela culung Ki Gorda paksa miheulaan maju narajang matakeun pedang naga runcing senjata andalanana. Si Jari Sakti bisa ngarti senjata digunakeun ku lawan lain pedang biasa. Anu matak si Jari Sakti harita ngagunakeun kamampuan ilmu pangenteng badan sapinuhna. Sawuk hiuk, wush. Angin sameran pedang naga runcing nebak kana badan lawan. Hiuk wush, curela plos. Panarajang Ki Gorda paksa teu kena kana sasaran. Sabab jirim si Jari Sakti geus pindah tempat. Ki Gorda paksa tambah panasaran we. Ngagentak harita luncat nyusul tepus ku panarajang susulan. Kejeleng, sawuk hiuk, wush, curela plos. Pikeun anu kadua kalina sabetan pedang Ki Gorda paksa teu kena deui bae kana sasaran. Ki Gorda paksa merhatikeun anu jadi lawan bari mulaleung ngakeun ngomong sorangan. Ilmu pangenten badan si Jari Sakti teu bisa dianggap enteng kurang ajar teh. Ini kudu ngagunakeun ilmu pangenten badan anu sapenuh namun kayak kieu mah ieu. Kelaku mah aing kudu bisa modal si Jari Sakti. Srog. Ki Gorda paksa ngawangun di pasangan dina jurus naga papas. Mangrupa jurus pilihan nu dibarengan ku ilmu pangenteng badan anu sapinuhna. Rasakeun sasetan. Tanah siapa rajang aing Jari Sakti modal sia. Curela culung Ki Gorda paksa maju dina rajang. Gerakan aja lebih cepat batan tadi sabab ngagunakeun ilmu pangenteng badan sapinuhna. Si Jari Sakti ngaranjuk kaget sabab kacepetan gerakan teh jadi saimbang nanakeun kemampuan ilmu pangenteng badan lawan saimbang jeung kemampuan ilmu pangenteng badan lawan. Curela sawuk hiuk wush. Curela bret. Leungeun baju si Jari Sakti kabeunangan ku sabetan pedang lawan. Soek saharita dengan bajuna si Jari Sakti. Curung si Jari Sakti luncat menurut ka tukang. Motor mundur sia kurang ajar. Leungeun baju maneh geus kabeunangan disabat ku pedang aing sia. Sagedeung lima beheung maneh nu bakal sapatna kelenceng ku sabatan pedang naga runcing sia kurang ajar. Si Jari Sakti sayaga diri pikeun ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud. Dina ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud dang tuh kudu ngagunakeun kekuatan tenaga lapisan. Anu paling henteu kudu 3/4 bagian. Si Jari Sakti rada selampang oge hatena. Mun nepikeun ka lumangsungna tarung rada lila, pangaruh racun senjata rahasia tusukone Dewi Ranggini teh bakal beuki tambah kuat nyaksrak kana sakujur badana alatan lila teuing ngagunakeun tenaga lapisan. Urang teruskeun sia tarungna Jari Sakti. Tong rucang riceng sia modal sia. Curela culung Ki Gorda paksa geus miheulaan di baju darajang. Si Jari Sakti rikat ngagunakeun jurus pedang tanpa wujudna. Giliran Ki Gorda paksa anu ngaranjuk kaget. Si Jari Sakti teu ingkah di tempatna. Ngan saukur ngagerakeun curug katuhuna, tapi angin sameran panarajang pedang tanpa wujud ngarah kana badan lawan anu kayaan Ki Gorda keur henteu napak kana lemah. Ngarasa aya angin sameran anu datang, Ki Gorda kapaksa ngagerakeun pedangna nakis angin sameran anu datang. Sawuk hiuk krang. Ki Gorda paksa napak kana lemah bari keru. Puguh rek teu kaget kumaha sabab ngan
saukur pedang bantrok jeung angin sameran panarajang lawan, tapi nimulkeun sora anu ngaprengklang terbeda ti bantrok dan dua pakarang. Ki Gorda paksa kerung merhatikeun ka si Jari Sakti bari ngakerendah ngomong sorangan. Wah, ilmu silat nahaun digunakeun ku si koplok teh yeuh. Asa kakarek ayeuna aing manggihan ilmu silat nu kawas kieu mah yeuh. Si Jari Sakti celuka tuhuna ngaluarkeun angin sameran panalajang. Barina kayaan mahena teu ingkah di tempatna. Param cada. Si Jari Sakti teh lain lawan enteng mun kaya kieu mah yeuh. Si Jari Sakti bisa ngarti kayaan anu jadi lawan anu keur ngemuka kaget. Teu kaget Ki Gorda. Ilmu silat nu digunakeun ku kuring disebutna jurus pedang tanpa wujud. Pikeun ngabela diri kuring, ya kapaksa kuring ngagunakeun eta ilmu. Kumaha masih kene ngarasa kaget. Pedang dipake nakis angin sameran jadi nimulkeun sora anu ngaberentrang. Teu beda ti bantrokna pakarang. Wah, tong ngabacot ka mana karam sia. Montong sombong sia Jari Sakti. Keun aing teu paduli rek jurus pedang tanpa wujud, rek pedang ngaburusut ge sia. Aing mah make kudu eleh cacaten kumang kelu kawas maneh sa Jari Sakti. Tadah sia kurang ajar, rasakeun sia. Curelat, cilung. Ki Gorda paksa miheulaan di Manjuna Raja. Dina kayan badan keun ngalayang harita si Jari Sakti males narajang kanu jadi lawan. Silih susul 3 kali angin sameran panarajang pedang tanpa wujud ngarah kana beuheung dada jeung beuteung anu jadi lawan. Tapi Ki Gorda memang lain jago kolot atah-atah. Harita muterkeun pedang naga runcingna dina jurus naga murka. Pedangna diputerkeun terbeda titik tikitiran we. Angin sameran panarajang pedang tanpa wujud anu silih susul dipenung ku pedangna Ki Gorda. Tang! Tang! Cing! Ki Gorda paksa napak di kana lemah. Srog ngawanguni pasangan bari ngupat tina jero hatena. Wah, aram jada. Paingan si Bangkalan eleh jajaten ku si Jari Sakti. Ternyata si Jari Sakti boga kemampuan ilmu silat anu aneh kurang ajar teh. Disebut jurus pedang tanpa wujud. Si Jari Sakti jatan teh bisa dianggap enteng kurang ajar teh. Jurus pedang tanpa wujud teh bisa dianggap enteng. Aing kudu hati-hati. Balangah wae saeutik. Bisa bahaya. Aing bisa-bisa kabeunangan ku angin sameran panarjang pedang tanpa wujud tah. Kalah aku mau ge aing kudu bisa ngebinasakeun lawan. Si pemangok teh si Jari Sakti ieu. Ki Bajurawa jeung si Banteng Wulung anu aya di jero pasangrahan. Jadi pada curing hak. Barang di luar ngadenge sora anu ngaplentrang tanda bantrokna pakarang. Sarta anu keur adu carita di antara dua jalma. Ku sorana si Jari Sakti mah geus apaleun, tapi kana sorana Ki Gorda paksa mah kawilang asing. Ki Bajurawa jeung si Banteng Wulung jadi terus kalaluar ti jero pasangrahan. Barang geus aya di luar, kaget teu ningali si Jari Sakti keur adu hareupan jeung Ki Gorda paksa. Wah. Perengatikeun ku Ki Bangjul, King Bangjul. Netela Kang Jangri ngeukeun naru ngajeng-jeng lembang anu nganyar minangi. Cobra tingalikeun eung. Wawuh henteu Ki Bangjulan ngajeng eta jeung lemah. Nya heueuh atuh. Kula ge tak karek ningali ayeuna ka eta jalma mah. Nya heueuh. Tadi waktu den jadi hayang kaluar teh lantaran aya jalma eta anu keur tarung siga namanya. Cih. Mun kitu mah kudu maju ngabantu jangan tengnya. Ngan mudu bantuan Ki Bangjul. Kang Jambal lamun nang Kang Jangri ngeunggeus Kang Dengse ku ngelejeun ngelawanan gitu. Kang Jangri bakal kasinggungan lamunan ngurang hihindeungan ngarek bantuan mah. Mokon nama Bandungan we Kang Jangdiang nganu lumansungan Ki Banjulan.
Si Banteng Wulung jeung Ki Bajurawa musyrikeun perhatianana kana lumangsungna eta kajadian. Ki Gordapaksa sangisan ningali kahebatan jurus pedang tanpa wujud. Manehna jadi leuwih hati-hati henteu wani gagabah dina narajang anu jadi lawan. Ki Gordapaksa ge ngarti jurus pedang tanpa wujud kawilang ilmu silat anu henteu bisa dianggap enteng. Ki Gordapaksa anu geus ngabangun pasangan muralang ka si Jari Sakti bari nyarita. Ulang teruskeun tarungna Jari Sakti sia. Aing Gordapaksa si pedang naga runcing, lanceukna si Bangkalan anu dianiaya ku maneh moal make kudu sentar sia. Dumeh maneh boga jurus pedang tanpa wujud. Eueuh keur aing mah. Dewek jago kolot anu geus lilama kalangan di dunia kajawaraan. Eueuh kitu lamun kudu ereh jajanten ku maneh masa Jari Sakti. Nya kuring ge sarua we Ki Gorda. Muarek sentar ningali keampuhan pedang naga runcing senjata andalan Andika. Ngeunaan saha nu bakal unggul jeung kasoran mah ya teu kudu bakal dicaicakeun ayeuna. Kabuktianna mah engke we dina pungkasan ijen jajaten atuh. Wah. Pungkasan ieu tarung geus jelas maneh nu bakal pinasa ku aing sajadi sakti. Eta kanyata nu bakal karapan ku maneh sia. Tanah sawadar. Curelat. Cilung. Ki Gordapaksa miheulaan di majuna raja ngagunakeun di jurus naga murka. Pedangna digerakkeun di upama kitiran angin samuran pedangna jadi mangrupa gulungan angin anu ngapenteng atawa jadi tameng badana. Si Jari Sakti ngarobah cara tarungna. Dengan saukur cicing di tempat, tapi jerimna ngacorelat bari ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud. Dua tepi katilu kali angin samuran panarajang pedang tanpa wujud bisa dibendung ku pedangna Ki Gordapaksa anu muter kawas kitiran. Tapi angin samuran panarajang pedang tanpa wujud anu kaopat kalina henteu ngarah kana badan lawan. Tapi ngarah kana lebah tu urek katuhu anu jadi lawan. Puguh we Ki Gordapaksa kageteun pikeun nyingkahan eta panarajang taya di jalan kajaba ti kudu ngabantingkeun badana anu keur dina kayaan henteu napak kana lemah. Siut ser wush bubukang siut ser wush tang. Kedebut Ki Gordapaksa ngarubuhkeun deui terus konea hudang. Meh dina waktu anu bareng si Jari Sakti jeung Ki Gorda pada marancuhkeun di tangtunganana. Si Banteng Wulung jeung Ki Bajurawa jadi nyarahueun ayeuna mah. Lawan anu keur diayunan ku si Jari Sakti teh nalahna Ki Gordapaksa si pedang naga runcing lanceukna Ki Bangkalan. Si Banteng Wulung nyarita semua garo atau ngagero mere sumangat ka si Jari Sakti. Masuk Kang Jangri, rumpuhkeun nyeta aranan si Gordaan lanceukna si Bangkalan teh Kang Jangri. Luman, rungkatkeun Kang Jangri. Ngurang ngajar. Muting-muting gangguan ka jeung lembang anu ngarek istirahat si golobog teh si kolopok. Ngontong dibere ngampun jelema anu ngawas kitu mah Kang Jangri. Luman, rungkatkeun Kang Jangri, rungkatkeun. Si Jari Sakti nyalang ngareret sakedeung ka si Banteng Wulung. Terus merhatikeun di Ki Gordapaksa anu geus haga di diri pikeun neruskeun tarungna. Ki Gordapaksa anu bagi tambah panasaran harita akhirna nangtukeun sikapna pikeun ngagunakeun jurus pamungkasna anu disebut Naga Malela. Kahebatan eta jurus pamungkas tina tungtung pedang naga runcing anu mencos seukeut teh bakal ngaluarkeun kilatan cahaya anu ngandung kakuatan panas. Si Jari Sakti anu geus loba pangalaman dina anjing hareupan lawan geus bisa nebak kana kayan anu jadi lawan teh anu hayang mungkas lumakuna tarung ku cara ngagunakeun jurus pamungkasna. Si Jari Sakti ngarti pikeun ngimbangan kekuatan anu jadi lawan. Taya di cara kajaba ngagunakeun jurus panutup pedang tanpa wujud. Ki Gordapaksa tetep seget kalau jadi lawan bari nyarita. Urang anggeus keur ieu tarung teh sia Jari Sakti. Aing geus teu hayang riaila micenan waktu teu puguh sia. Ku aing bakal dibuktikeun
Maneh lu bakal ngajampana jadi pugang di pertempatan. Rasakeun kampuan jurus pamungkas aing Jai Sakti. Nagam marah. Ki Gorda paksa muterkeun pedangna dina luhur sirahna. Tina tungtung pedangna keluar kilatan cahaya marengan anu sora muterna pedang luhureun sirahna. Getaran sorana mangaruhan karena jantung anu jadi lawan. War. Si Jari Sakti rikat nggunakeun jurus panutup pedang tanpa wujud. Curug katuhuna sajajar jeung sirahna dina posisi gigireun belah katuhu sirahna. Muterkeun curug katuh si Jari Sakti dimulkeun sora anu ngahiung. Wong. Sora anu ngahiung mangaruhan kana kekendangan cilawan. Dua getaran sora harita jadi silih lindih. Sakapeung sora angin samuran pedang naga runcing leuwih tarik sorana. Sakapeung deui sora anu ngahiung anu leuwih tarik sorana. Dua kekuatan getaran sora anu pada ngandung kekuatan tenaga lapisan teh ngajadikeun badan si Jai Sakti jeung Ki Gorda paksa pating geleter. Masing-masing pada ngagunakeun kekuatan puncakna. Kajadian saterusna Ki Gorda paksa jeung si Jai Sakti meh bareng ting corelat majuna rajang. Dua badan nu ting kalayang teu napakana lemah pada metakeun panarajangna. Kilatan cahaya anu ngandung kekuatan panas tina tungtung pedang naga runcing harita ngablesat ka si Jai Sakti. Tapi si Jai Sakti gen teu cicingeun harita angin samuran panarajang pedang tanpa wujud dina jurus panutup mapag kekuatan panarajang lawan. Bantrokan dua kekuatan tenaga lapisan harita bantok nimulkeun sora ngapelentrang mata katorekan anu ngadenge. Bersat siur hustang. Samemeh Ki Gorda paksa ngalakukeun gerakan susulan. Si Jari Sakti geus miheulaan narajang. Angin samuran panarajang pedang tanpa wujud geus teu kabulu disingkahan jeung dibendung ku Ki Gorda paksa. Antukna angin samuran panarajang pedang tanpa wujud nyamer kana lebah pigeulang leungeun katuh Ki Gorda paksa. Ngajadikeun pigeulang leungeun Ki Gorda paksa sapat buntung sapisan ngong siut sar hus bret prang. Ki Gorda paksa ngagero panjang nahan kanyeri. Potongan leungeun katuhuna anu masih keneh nyekelan pedang naga runcing lagrag kana taneuh. Meh bareng jeung turuna badan Ki Gorda paksa anu turun napak kana lemah, cring daligdeug jaligjeug. Ki Gorda paksa ngadaligdeug mundur ka tukang sababaraha lengkah. Leungeun kencana nyekelan leungeun katuhuna anu tatu sapat buntung samet piggelangna. Bari badan anu ngalayang turun. Harita si Jai Sakti masih sempat suku katuhuna ngacejek dada anu jadi lawan. Ki Gorda paksa geus teu bisa ngajaga di kasaimbangan badana. Ngajengkang ka tukang terus rubuh ngababengkang. Kalayang, hayuk, dak, des, jengkang, gedebut. Meh bareng jeung ngagedebut rubuhna Ki Gorda paksa. Harita si Jai Sakti ge sapasang sukuru napak kana lemah. Tapi terus ngudupruk deku bangun anu beakeun tanaga. Silig, kudupruk. Harita si Jai Sakti bisa ngerasakeun pangaruh racun senjata rahasia tusuk konetea beuki karasa tambah nyeri lantaran pangaruh si Jai Sakti ngagunakeun kekuatan tenaga lapisan anu sapinuhna. Ningali si Jai Sakti ngudupruk deku si Banteng Wulung kageteun. Duduk kecilong. Si Banteng Wulung ngagajeng luncat mulu kalebah si Jai Sakti. Ki Baju Rawa ge sarua harita ngacerat luncat ka tempatna si Jai Sakti. Wah, kulion kunduprokan dan ku ngawas ngieu Kang Jangri. Si ganganu leleusan ngeningan. Ngurang ajar si Gurdan. Lamunan itu mah mulut dibinasakeun ku nganteng. Yah, muning keneh di marenan si kilian Kang Jangri. Numan, si kurang ajar, si kelobong.
si kolopok. Bari sumengirnahan ka nyeri jeung ngatur renghapan napasna, si Jai Sakti harita nyarita. Ulah, teu kudu teng. Ki kudu paksa, teu kudu dibinasa teng. Main geus cacat teng. Leungeun katuhuna geus tatu. Sapat buntung sama pigeulangna teng. Main geus moal bisa neruskeun di tarung teng. Akang leuleus. Biarkeun tenaga teng. Ngagunakeun kekuatan tenaga lapisan sapinuhna. Jeung jurus panutup pedang tanpa wujud. Wajar mun ki akibatna teng. Ki baju rawa milu nyarita ditujukeun ka si Jai Sakti. Ji? Kumaha ari aeden ieu teh nya? Nya heueuh. Bener ceuk jang anteng gini. Atuh nya heueuh eta jalma saperti Ki Gordama geus ulah diberi ampun. Ji, apan jelasnya? Eta jalma teh boga karep hayang ngabinasa ka adenya. Nya heueuh. Tong diberi ampun jalma kaos kitu mah, Den. Tindakan anu teu nyatria. Ngabinasa lawan anu geus teu wala kaya make baju. Dina kayan manehna geus cacat ge. Eta geus hiji hukuman ke dirina. Ki Gorda geus jadi jalma anu cacat ge baju. Ci. Jadi kitu giningannya, jangan tanya. Entong dibinasakeun cenah. Nya heueuh, ieu mah urang kudu bisa nahan diri we, jangan tanya. Halah, nya heueuh ari keur jago sajati mah. Pantrang ngabinasa lawan nu geus teu bisa ngalawannya. Si Banteng Wulung ngararet kalebah Ki Gorda paksa si pedang naga runcing anu waneal hudang bari sumengirnahan ka nyeri. Terus cengkat nangtung leungeun kencana nyekelan leungeun katuhuna anu buntung samat pigeulangna. Wah, maneh geus bisa ngudang sia Gordaan? Kelepok, gelebog. Ngasok sia neruskeun narungna ngejeng ngurang sa gelebog. Mangke ngejeng ngerek bangleskan ka nyerina si bangkal ngalangupa sia. Ngasok madul sia neruskeun narungna sa gelebog. Wani gangguan ka jangri segala ngupa sia jangkar keheran. Ki Gorda paksa henteu malih kana caitana si Banteng Wulung. Tapi neuteup ka si Jai Sakti terus nyarita. Jai Sakti, cukup tepi ka dieu ieu tarung. Maneh memang hebat Jai Sakti. Lain ngasaukur bajati si Mudi mendingan. Si Mudi anu geus ngayakinkeun didinya boga ilmu anu hebat Jai Sakti. Aing rumasa eleh jajaten. Aing pamit Jai Sakti. Kejeleng tonyong, kejeleng serontot. Ki Gorda paksa ngagajeleng luncat terus nolonjong dina kayaan bari sosolontodan init ninggalkeun eta patempatan. Wah. Ngelaka kang bul sia Gordaan. Woi, Gordaan. Gordaan. Mentong wakang init sia kelebog, kelepog. Neruskeun sia narungna ngejeng ngurang sia ngurang ajaran. Wah, di ngudag ku ngurang masia. Si Banteng Wulung geus rek ngagajeng luncat ngudag Ki Gorda paksa. Tapi henteu kebat sabab kaburu si Jai Sakti nyaita deui. Keun wae antepkeun antepkeun teh antepkeun. Teu kudu diudag sagarupa teng. Anu matak pengen nagancang ini ge mung manjangkeun masalah teng. Wah, napi nagang-ragrang eta jelema. Ngakibatna Kang Jangri ngawas kieu. Coba lamun dan ngeueuh mangneh nama Kang Jangri teh geus bisa ngistirahat sangre. Terus kumaha ngatu ayeuna Kang Jangri? Geus bisa nangtungan Kang Jangri? Can bisa siga nama teng. Suku akang masih kena karasa leuleus. Tanagaan teng. Kedaguan rasa kedeung teng. Wayana Ki baju engke kuring goreng asup ka jero pangsangrahan Ki. Ji. Nyahe. Hasok cenah naon digoneng teh aden ku kula. Nyahe kula ge ngarti. Tadi waktu tarung teh nya aden geus ngarasa geus ngulas kamampuan dirinya. Cih. Tapi kan kang ngagunakeun kekuatan tanah lapisan sapinuhna nya. Cih. Nyahe.
Jadi terus lulus biarkan tenaga genya. Si Jari Sakti nyobaan harita ngumpulkeun heula tenaga kana sapasang sukuna. Geus kitu terus minta digondeng ku ge baju lempang buru asup ka jero pasangrahan. Anu kenyanangan ka nyari hate jeung ngarasa nyaru dina peuting harita teh lain ngan saukur Ki Gorda paksa wungkul. Dala sanca dawuh ge sarua. Malah waktu manehna bae lempang jumarigjeug, waktu asup ka jero imah terus ningali ka jero kamar kasampak cengkai anu keur aya dina pangaruh panglumpuhan. Harita keneh cengkai terus dibebaskeun tina pangaruh panglumpuhan ku sanca dawuh. Barang duanana maluru ka tepas, datang ki buyut ireng jeung manggali. Pugue ki buyut ireng jadi amek anu lain dikieuna waktu meunang keterangan ti cengkai jeung sanca dawuh ngeunaan Anikanti anu kabur ngaloloskeun diri. Ku sanca dawuh dicaritakeun ngeunaan kaayaan Anikanti anu ngadadak dirobah kamampuan ilmu silatna. Malah tata gerak ilmu silat nu digunakeunana sarua jeung ilmu silatna Sirawing. Anu ngajadikeun sanca dawuh rubuh kasoran eleh jajaten kusan ku sanca dawuh. Bariduk dina kursi matuhna harita ki buyut ireng dina kaayaan bae jeung amak ngabandungan kana pedaran caitana sanca dawuh. Anu harita mungkas kateranganana. Janten kitu tadi kejadian anu mangsung teh Pangersanu Agung. Sanca oleh henteu ngarti naon sababna Anikanti jadi mibana kamampuan ilmu silatna Sirawing. Ceengkai milu nyambungan kana caitana sanca dawuh. Sok sanaos jisim abdi oge sami Pangersanu Agung tuh. Sumuhun bade henteu aneh kumaha Anikanti bertiasa ngabebaskeun diri tina pangaruh panglumpuhan Pangersanu Agung tuh. Padahal saur sanca ge satiap anu dilumpuhkeun moal bisa ngabebaskeun diri ku nyalira. Kajantenan dina wangi ieu mangrupi ke kajantenan anu war dugaan Pangersanu Agung tuh. Teguhan teu pangarsa. Ki buyut ireng ngahulang bari ngomong di lajur hatena. Haram jadah si goblok teh. Geus moal salah. Sirawing deui wae ieu mah si kurang ajar. Anu ngabantu nulungan ka si Anikanti teh. Sirawing ngagunakeun kakuatan jarak jauhna. Ngirimkeun kakuatan ilmuna nyaning kana dirina si Anikanti. Aduh. Tindakan anu dilakukeun ku Sirawing nandakeun tapan ajen pangarti ilmu silatna memang hebat. Tapi sok sanajan sakumaha hebatna Sirawing moal mampu ngimbangan kahebatan ilmu moal beraja dewek Sirawing. Dakoan sakurang ajar. Moal dilade ku dewek bakal dibuktikeun, si lain bakal dipodaran Sirawing. Ki buyut ireng ngabagikeun paneutupna ka sanca dawuh jeung cengkai terus nyarita. Setan alah si kurang ajar. Si edan. Si wawalak Sirawing geus ngabunguhan jadol teh. Si lain duaan teh kudu ngarasa kaget euy. Dewek geus bisa nambah kayan si Anikanti pangna bisa robah saperti kieu teh lantaran dibantu ku kakuatan jarak jauhna Sirawing si kurang ajar teh. Ngan dewek sorangan teh nyangka mun Sirawing bakal ngagunakeun kasempatan pikeun nulungan si Anikanti. Dina kayaan di dieu keur riweuh anu ngajadikeun dewek ngayakeun riungan dadakan. Haram jadah Sirawing beuki kurang ajar si blakok teh tah. Kangaranan geus ki kajadianna moal bisa dibalikan deui sanca euy. Kari kieu we ayeuna mah. Dawuh timbalan Pangersanu Agung kantun kumaha maksud Pangersanu Agung teh. Tadi dina riungan dewek geus bere kaputusan dina poe pageto teh dewek rek pangantenan teh sangkai euy. Lantaran si Anikanti kabur ngaloskeun diri. Jadi ayeuna mah geus wadah dasri waktosna seueur.